Barudak zaman ayeuna loba nu goreng akhlakna, ka guru jeung ka kolotna, komo ka babaturana, ka kolot geus wani nyentak, dicare kalaka neungak, ka saluhureun nyalutak, lamun ngomong janji jeplak, ka guru geus teu ngagugu, pangajaran hese timo, dicarekan osok ngadu, anu disalahkeun guru, dititah nulis harese, Bandung kuping kalah sare, mun dicaram ngalelewe, persis kalakuan embe, barang gawe hararese, kana sholat ge talengke, pagawean ngorek HP, mantap kesel kana hate, hirupna loba gaya, geus leungit rasa ka era, sanajan jalma teu boga, persis ciga anak kuya, make baju pararendek, katingali bulu kelek, lempang bari dangdak dengdek, percis ciga anak bebe.